Muara pisan saya tik pisan ieu mah bersyukurna. Ku ari masih Junaid bae kamari teh tuh keur aya pas-pasan mah daek ka mushola azan qomat ngabersihan mushola barang boga mio ku ari geus daekeun ka mushola qalilam matas. Ustad Junaid nu kamari ieu teh keur balik di pondok mah kararasakeun keneh meureunana netep eta di luhurna ditendeunan lauk asin di dinya nikmat jasa kuari barang wauh jeung camat bauh jeung bupati ti loka masjid qalilam ma sial tak Junaid. Ayo coba kamari ieu mah keur ada lumayan kakarak ge eungkeut-eungkeut ibadah teh beuh fakir miskin ge ngarae usaha teh fakir miskin teh kabeleteran bae. Tah doakeun supaya maju, tah doakeun supaya maju. Didoakeun ku fakir miskin ku jeung yatim piatu ku ari mah geus mahmur pohon qalilam mah. Kaskurun kamari mah bager ka pamajikan bager ka anak bager ka incu bager ka tetangga ku ari mah barang maju qalilam mah. Kaskurun lamun ditanyakeun ka mana Abah Haji mah di hotel. Ka mana Pak Haji? Pak Haji mah keur di puncak. Ka mana Pak Haji? Pak Haji mah keur di Lembang di ditu. Ka mana Pak Haji? Ngubur sasana meureun Pak Haji tah. Qalilam mah. Iyalah. Nu kuduna mah makin maju, makin loba ma'ayis, makin mantep kahirupan lantaran dibuka sumber kahirupan. Nyana geus aya dina ngeunaheun kudu leuwih mantep ibadah ka Gusti Allah tapi ternyata pakai maksiat. Qalilam ma taskurun. Sadarkeun diri urang bahwa urang ditetepkeun ku Gusti Allah di hiji tempat kampung anu ngontrak meuli dan lain sebagainya nang Allah. Urang hanya wayang dilempang-lempangkeun ku Gusti Allah. Itati wa bial ibadamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana jazai nasatu lakum antukhlifuni bisuin fi rahimi walaqad makkannakum fil ardi waj'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Memeh nyaritakeun terciptana Kangjeng Nabi Adam kemudian dan selanjutnya dek nyaritakeun kabangkawarhan manusia heula. Manusia diciptakeun ku Gusti Allah dijelaskan dina ayat ieu demi yakin pasti laqad makkannakum. Yakin kaula nu agung cek Gusti Allah netepkeun ka aranjeun kabeh wahai Bani Adam fil ardi di muka bumi. Dicicingkeun maneh di bumi aing. Teh nyaho maneh teh bumi aing. Dibagi kapan ku sararia teh bumi aing teh jadi 5 benua. Benua Asia, benua Amerika, benua Australia, benua Afrika, benua Eropa. Sarua nu aing kabeh. Sia cicing di mana? Di Asia. Asia mana? Pasifik. Pasifiknya di mana? Cikupa di mana maneh? Macem-macem di dinya teh nu dari pasar Kemis aya di Cikupa maneh aya tah dicicingkeun si Udin di Cikupa. Si Junaid di Bojong. Ayo kabeh tah. Ieu walaqad makkannakum din sia tah cicing di Cikupa nang Allah. Junaid sia tah cicing di Bojong nang Allah. Geus ya, sadeui sia, soleh sia tah cicing tadinya di Pengkolan Talaga. Sadeui sia ayo ka dieu teh Arif tah cicing tah sia tah di dinya tah. Di mana tah? Di Teureub. Eta tah walaqad makkannakum fil ardi nang aing teh dicingkeun sia. Ye, Mas Tono. Urang Jawa Tengah tepugu tekaruh ka Indonesia ka Tangerang. Datang nyana ka dieu ngontrak nyana teh di Haji Arifin. Cing di dinya. Mas Tono, si Agus, urang Bandung, jeung si Cepi datang ka dieu. Langsa eta.
nang Allah. Lamun urang Palembang, lamun urang kitu Padang, si Aprizal datang ke urang, si Tono datang di Jawa Timur kabeh datang ka dieu. Kan aneh, kunaon atuh urang Pasar Kemis pindah ke Tegal. Model kapan? Kiai ulah doana bae. Gimana nih nek nuturkeun pamajikan kula ka Tegal. Heuy, urang Tegal lagi kadari atuh kula aja pamajikan ngajak ka ditu. Ditu teh ku sanaon? Melak bawang jeung sia bisa tuh. Tah atuh teu melak mamaling bawang. Geus. Uli ka kawasan Allah lamun ku urang diperhatikeun pohara jasa. Bogor, Sukabumi, Cianjur, Bandung, Tasikmalaya, Ciamis, berak daratan ka dieu. Jawa Tengah na, ti Semarang na, kemudian ti Kudus dan lain sebagainya datang ka dieu. Tuh di Jawa Timur na, ti Ampel, ti Malang dan lain sebagainya bahkan nyebrang ka ditu. Urang Bali lagi datang ka dieu. Urang dieu kunaon cicing di Bali. Urang dieu nama tanah kapereumpeunang cicing di Sumatera. Urang Sumatera na ge sieun ka monyet ka dieu. Kulah urang dieu ka ditu udah jadi monyet beureun. Kakawasaan Allah geus aya ti ditu na walaqad makkannakum fil nang Allah. Dinten teh ge ieu atuh teh rencana kudu ka Lampung mah. Haju di Lampungna mending diri ada di kota mah dijolok biasa. Masya Allah ngaliwatan leuweung haju di ditu mending mun laya imam ngan tilu. Imana tapi betah bae tadi ditu eta. Cicing di leuweung. Menang sa walaqad makkannakum fil nang Allah. Menang nyanggakeun urang ngadoan mantap tah santri mah santri tilok boga rencana. Santri mah ngadoa ya Allah ya Rabbi abdi mah nyanggakeun deuk di mana bae ge kumaha Gusti bae. Ja abdi nu Allah, tanahna ge nu Allah nyanggakeun abdi mah. Emang kunaon santri teu boga rencana? Tuh rencana kumaha aja duit teu boga nu teu boga. Jangan rencana mah boga duit. Teh nyana duit teu gablek naon teu baglal. Paling anu pae dibere sholawat sakitu doang. Ye, entek teu boga rencana. Di mana bae Gusti lah abdi mah. Tapi lain sambarangan gitu gitu. Tambah keur carita doang, duit mah aya bae, dunia mah aya bae. Ngan ku nemah nanyana. Lain ku sebab teu boga duit lain. Bisa diadu santri jeung nu lain santri duit teh lobaan mana. Deh, santri bageus teh sieun-sieun, aing mah teh sieun hirup di alam dunia sebab duit aya di bank. Heuy, emang sieun atuh. Ai sia, aing mah tetep teu boga. Tah, nang saha ieu? Nu tadina urang kawin lah, cek urang teh deuk cicing dipimitohaeun di ditu, tapi ternyata diboyong ka urang. Aing geus kawin deuk cicing di dieu bae di mah urang, tapi ternyata diboyong ke pamajikan di ditu. Sanggeus diboyong di pamajikan di ditu teh ternyata teh ulaan pindah deui ka hiji tempat. Nah iyalah urusanana lain urusan urang, siganang urang siganang urang lain. Ieu ayatna walaqad makkannakum fil nang aing netepkeun sarariat teh di muka bumi sing ade. Haju bumi aing teh neulekeun ka sia. Sia leumpang ti Jawa Tengah ka dieu ka Tangerang, ka Jawa Barat, ka Banten, sia leumpang ti Jawa Timur teh kudu ku aing cek Gusti Allah aing mah pangeran. Nyaho kana sakeping jeung sajuna. Tah, bumi nyaksian sia. Ketika engke di akhirat, bumi ge bakal ngomong aing nyaho ka sia leumpang di luhureun bumi aing panu jadi bumina. Sia teh panteu jauh bae ti urusan dunia, teu pernah kamu sholat sakitu deuketna ge dicangkerem sia ku aing. Kumaha kitu masyaallah karim. Lain aya jelema teu boga rencana kudu cicing di Yordania. Aya jelema teu aya rencana cicing di Mesir kok cicing di Mesir. Aya jelema teu rencana cicing di Saudi Arabia kok cicing di Saudi Arabia. Nu anehna aya jelema urang Indonesia cicing di Afrika, pan di Afrika mah harideung. Tapi nyana eta sinergis bae, hirup jeung nu hideung biasa bae. Kebal-kebal nyana ge ke bawah hideung. Ket lae di Afrika ya aya di Amerika Latin harideung. Ya Allah ya Rabbi, nang saha? Nang Allah walaqad makkannakum fil ardi. Sadarkeun urang. Lain nang urang. Ya Allah ya Rabbi. Nomor kahiji kaduana waja'alna lakum fiha ma'aish.
kaulan wagung ngajadikeun karanjeun kabeh di samping cicing diunggal bumi diunggal negara di tempat masing-masing aing teh nu nyicingkeunna ku aing dijadikeun deui keur aranjeun kabeh di muka bumi teh sumber kehidupan sumber perekonomian sumber neangan dahareun jeung inumeun salila hirup nu ditangtukeun nungguan ajal datang nyana ditetepkeun nu aya di pasar kemis nu aya di Cikupa nu aya di Bojong nu aya di Balaraja Curug dan lain sebagainya geus bugu orang pribumina di samping eta deui Allah ngajadikeun sumber perekonomian teu puguh teu karu kapan urang Jawa Tengah datang ka dieu ngalamar ka Cinglu sumber perekonomianna horenganan tulisanana aya di Cinglu aya anu di Egle aslina Egle wari geus eueuh Ego aya nu spot geus sareueut eta geus sareueut aya anu di kitu pasir teh naon garang-garangna pasir Gajah Tunggal aya nu di Gajah Tunggal aya nu di Asik sumber perekonomianna siganang urang nang Allah jabuktina urang dieu anu ngalamar deui ka Cenglu teu ditarima hese bae geus minta tulung ka polisi minta duit 2 juta dibere tapi asup mah henteu bol tak polisi polisi mana meureun tapi nu jelas seperti gitulah Allah nu ngatur sing hade eta teh ya Allah ya Rabbi eta keur carita urusan pabrik aya nu sumber perekonomianna teh di PNS jana jadi anak buah Jaki jadi bupati ieu anak buah bupati Zaki aya anu jadi guru sumber perekonomianna teh aya anu dagang toge aya anu dagang tarasi Masya Allah di Garut harita teh apa nyaritakeun dagang nani tarasi sapira tarasi pikiran urang dagang tarasi teh sapira nu dibungkusan-bungkusan horenganan konteneran di Cirebon ka Jakarta dagang tarasi teh dihitung-hitung sapoena aya 5 kontainer. Oh, atuh paingan tamataran nyata asana beureunan kelek na pau kajen gua mah. Mobil lagi mobil Mercy-nya na ambuan asana bawa tarasi kajen gua mah. Nu jelas Pak, Allah nyieun sumber perekonomianna di tarasi, di toge, di tahu. Macem-macem. Ieu lagi saha ieu? Wa ja'alna lakum fiha ma'ais nang Allah. Siganang urangnya, siganang urang. Sigade nang Allah. Al-Qur'an lah ieu. Ditetepkeunana di hiji tempat nang Allah netepkeun ngontrak di si eta geus aya tulisanana di dituna sumber perekonomianna menang Allah aya anu jelema teh ka dieu ka ditu dagang anu teu daekeun maju lah cak nangis bae kuari mah istirahat bae endahan dagang teh dagang baso bau kebeuli tanah kebeuli imah baso sapira baso tapira baso tapi horenganan unggal kota aya anak buahna. Wow, baso. Dan Allah wa ja'alna fiha ma'ais. Wa ja'alna lakum fiha ma'ais. Nang Allah sumber perekonomian. Gusti Allah nu agung. Ngan lamun diglobalkeun aya anu sumber perekonomian teh tina simar bubuahan. Timimiti melak cabe rawit, cabe gede, cabe hejo, cabe berem, datang ke buah engkol, bonsis dan lain sebagainya. Aya nu tina bubuahan, buah darmayu. Wah, lamun musim buah di daron di ditu di mana? Indramayu. Eta si buah pohara haju amis di buah Indramayu mah. Nu encan asake amis. Nu encan asak urang ngasaan di itu amis nu asak amis nu bareubeu amis nu atana ge amis meuli urang 5 kilo dibawa ka dieu asem aya heran eta kos kitu eta model eta meuli di itu arabeun dibawa ka dieu harasem nyaho jak urang nu milihan urang nu niat urang kos kitu bae nagarana teh mah mentak kuduna urang mun meuli 5 kilo dahar di ditu kabeh mengsret geus di ditu ieu sumber perekonomian teh anu tina buah aya nu tina buah, aya nu tina samangka dan lain sebagainya. Ieu menang Gusti Allah wa ja'alna lakum fiha ma'ais. Ya Allah ya Rabbi. Urang lamun di Cilongok mah di dieu ti baheulana ge tilok aya palawija paling ge pare, jagong, dangder, paling cabe. Di dieu teh sakitu doang. Nyebrang kesempatan ka ditu. Ya Allah, kucai aya.
tuh kucai aya aju anu eta teh naon karang-karana nu pararenjang teh aya dan lain sebagainya aya orang mun deuleu ka ditu aya ku ari mah pagon geus didominasi ku urang Jawa tuh eta teh sumber perekonomian siganang urang nang Allah unik jasa deui eta mah kan tina bubuahan aju tina pabrik dan lain sebagainya aya nu tina ngojek eta sumber perekonomian ngojek ge ngan ieu nu anehna asal waktu salat bae sewa loba aing berger teh kos itu doang tah cak tukang ojek jai lain waktu salat bae sewa sia juri ka jelema sia tah nah aju jadan deuleu wae mah susuna gede mantep ya waduh eueuh ceglokan eueuh naon direm abeh ngendut ka dieu eta mah budak masyaallah sambil menyelam minum air ma'ayis cerita sumber kehidupan ya Allah dibagi deui geus aya anu tina perpolitikan sumber perekonomian teh aya nu geus jelas jurusan perekonomian nya tapi aneh aya anu ngitung dong perekonomian miliar nya nama gede utang atuh geus kos kitu bae tah jadi gawe doang nya mah di dinya aya nu tina perbudayaan ieu ku Gusti Allah tempat cicing urang nang-nangtukeun Gusti Allah sumber kahirupanna ge nang-nangtukeun Gusti Allah nu unik deui jelema ieu sumber kahirupanana tina jual beli alat perang Amerika mah tandus tanahna teu bisa dipelakana naon nagarana mata kula teu betah ge hari tadi ditu teu bisa gara dangdeur dipelak teu bisa dituhuli dipelak teu bisa jadi itu malah di urang mah penelak dangdeur cap antepkeun po beudang sabulan 2 bulan tarik masyaallah sabeu gede kieu jarara di hui jadi hui dangdeur jadi dangdeur di Amerika melak hui cabut jadi nuklir model di Amerika mah tah nyana teh neuli Indonesia kabita namun di dieu jana naik mobil ke Bandung kun jalan gitu pada larang naon garang-garana itu tol ningali di Purwakarta Karawang kali itu beuh tatangkalan naon eueuh aya kabeh awi ti mimiti awi haur datang awi ampel awi gede awi araya kabeh cau ti mimiti cau anu leutik datang ka awak cau nu gede araraya kabeh tangkal nu dipelak mah geus karuhan nu teu dipelak are aya eta orang Amerika ngahaneng bae kieu kos kebodewen subur awan cek kira teh nyana subur tapi tetap aing yang menang untung cek Amerika tetap dibawa ku aing kauntunganana lobby lah nyana lobby ku nyana melalui perpolitikan baheula mah lobby teh hanya perekonomian ku ari geus asup ka tubuh perpolitikan ngeri urang untuk meraup keuntungan lamun emas diala tek dibawa ke Amerika dikelola di kapal bawa ka ditu urang ngegel curug doang teu nyaho sabaraha eta nu dibawa sabaraha nah eta dibawa dengan begitu saja urang neuleukeun tapi deres kene lamun kieu mah diangkat dikelola diurang saenggeus dari kanyahoan sekian ton ieu emasna minimal atuh kaluarkeun 10% jang pajakna deres kene ieu bahkan henteu kitu rauk bawa ka kapal kelola di ditu urang nu urang dibawa kunyana dikelola di ditu teu boga pajak-pajak dacan urang mun nyaritakeun kitu kan biadab tah nu kuari akan menandatangani kamari nu mantak diperjuangkeun geus situ nu eleh supaya ulah diperpanjang eta kakarak satu sudut eta urang teh ngan ieu teh tanah aing menang memperjuangkeun bapak kolot aing baheula diseret dinuklir dibom dan lain sebagainya memperjuangkeun teh supaya anak incu teh subur makmur tapi ternyata nu kuari teu nyahoeun baheula bapak kolot teh kena atom teh nyahoeun bapak kolot teh dibrondong diseret dan lain sebagainya tinggal ngeunana ditandatangani perpanjang sekian puluh tahun deureus mun aya pajak asup pajak-pajak naja
atuh beureunanan menang kitu ge ayanya orang-orang tertentu mun urang nyaritakeun kos kitu urang bisa jadi pemberontak ieu mah sakadarnya hobae ulah bebeja kasasahan ke ente ka ditu ngabeja deui ieu kakarek satu kukula mun dicaritakeun aya sabaraha belas cian mantap marudah nah iya encan lain-lain nah ieu mah keur carita wa ja'alna lakum fiha ma'aish Amerika teu bogaan duit lamun eta nuklirna teu dijual lamun eta senjatana teu dijual lantarannya lama ngandeukeun persenjataanana nu mantap hayang boga duit teh kudu ngajual senjata otomatis kudu aya nu perang ge senjata mah tuh aing teh perang mandeg sanu meuli jadi juga urang ge atuh aing teh dek jambal mah teu meuli tarasi urang meuli tarasi so teh dek jambal itu kele ieu kelantaran perang ieu otomatis beli senjata ya mau tidak mau Amerika teh kudu bisa ngadu domba supaya perang berarti negara paling biadab jalan sebab ngadu domba ke negara jeung negara supaya perang maksudnya dek ngaloloskeun jual belinya nah supaya boga duit kos gitulah negara diciptakeun ku Gusti Allah ma'is hati-hati dinya nu mantap adan kasogi orang terkaya sadunia sebab nyanalah anu jual beli senjata ketika anu perangnya booking di Amerika booking di Uni Soviet jual iyalah manusia terkaya sadunia hehe orang mah dipakai bayar sendal kasogi betulnya homo teu dongeng mah teu dongeng nah orang make sendal cepit ieu naon kasogi atuh sia mah kos kitu sih belon jelema anu luar biasa tok nah wa ja'alna lakum fiha ma'ish macam-macam geus sama anu tina jual beli senjata nuklir atom dan lain sebagainya kabelah diana aya anu tina jual beli pakaian kabelah diana makanan minuman dan lain sebagainya terus nang Allah lain nang urang makmur lain mahmur deui subur lain subur deui kanikmatan anu luar biasa ku Gusti Allah dibikeun terhadap manusia cuman hanjakal qalilam ma tashkurun saeutik pisan anu syukuranana qalilan teh saeutik ditaukidan ku make ma jadi qalilam ma pisan lamun teu kitu awas ya ngomong Quran baca hese atuh ka di dina mah litak gidil kilah wara pisan saeutik pisan ieu mah bersyukurna kuari masih Junaid bae kamari teh tuh keur aya pas-pasan mah dae ka mushola azan qomat ngabersihan mushola barang boga mio kuari geus daekeun ka mushola qalilam matas Ustaz Junaid nu kamari ieu teh keur balik di pondok mah kararasakeun keneh meureunana netep eta di luhurna ditendeunan lauk asin di dinya nikmat jasa kuari barang wauh jeung camat wauh jeung bupati ti loka masjid qalilam ma sial teh ki Junaid ayo coba kamari ieu mah keur rada lumayan kakarak ge eungkeut-eungkeut ibadah teh beuh fakir miskin ge ngarae usaha teh fakir miskin teh kabeleteran bae tah doakeun supaya maju didoakeun ku fakir miskin ku jeung yatim piatu kuari mah geus mahmur pohon qalilam ma tashkurun kamari mah bager ka pamajikan bager ka anak bager ka incu bager ka tetangga kuari mah barang maju qalilam ma tashkurun lamun ditanyakeun ka mana Abah Haji mah di hotel ka mana Pak Haji mah keur di puncak ka mana Pak Haji mah keur di Lembang di ditu ka mana Pak Haji ngubur sasana meureun Pak Haji tah qalilam ma iyalah nu kuduna mah makin maju makin loba ma'ayis makin mantep kahirupan lantaran dibuka sumber kahirupan nyana geus aya dina ngeunaheun kudu leuwih mantep ibadah ka Gusti Allah tapi ternyata pakai maksiat qalilam ma tashkurun sadarkeun diri urang bahwa urang ditetepkeun ku Gusti Allah di hiji tempat kampung anu ngontrak meuli dan lain sebagainya nang Allah urang hanya wayang nu dilempang-lempangkeun ku Gusti Allah. Nomor kedua, sumber kahirupanana nu tina dagang asongan, dagang dorongan, dagang jongkok, dagang dan lain sebagainya sampai ka jual beli nuklir, ieu ge meunang Gusti Allah. Ngan kadituna setelah cicing di hiji tempat kahirupan geus luar biasa. Qalilam ma tash.
lain bersyukur ka Gusti Allah endangan kufur ka Gusti Allah. Nauzubillah min ieu jelema loba nu ngaji di dieu kulantaran teu boga duit. Teu boga duit ya. Bebeja ka tatanggana ge ngaji emang kunaon leh. Usaha keur harese cek kitu. Utang ge teu kabayar nih ngaji cek nanti. Tuh, belon pada tepor. Mun keur boga duit bateu ngaji. Paje, pernah ngaji ka Cilawa, geus teh lah bae. Dek ka mana tuh Paje? Boga janji di Cikande. Jeung sa ulah ngomong. Salam bae ka kiai. Hei, mun angonan teh budak. Datang minggu hareup. Paje urang ngaji, ke minggu hareup cenah ieu teu kaburu. Masyaallah, tuh boga duit mah kos kitu. Teu boga duit mah iceus jana. Tapi lamun boga duit atuh eta. Masyaallah, qalilan ma maya dongeng. Aya hiji jelema sugih tapi kurang bersyukur. Aya nu ngahadam, nu ngahadamna wali. Ngan teu kajangan wali atuh. Biasa bae. Dicarekan bae karena ge sugih. Nu sugih mah pan bisa dengan nyarekan doang. Padahal mah lamun dipigawe ku jana ge modar. Ngan nu sugih mah kos kitu ku bos teh bisa dengan tujak-tujuk jeung nyarekan. Ieu ngahadam, sebulan 2 bulan, 3 bulan, aya satahun mah meureun. Siakat cek bos. Aing mah ieu kasia ieu asal lital we teh cukup sakali. Asal lital we kasia teh cukup sakali ka hayang aing mah aing sakali nitah beres. Ieu mah kayak aing nitah deui aing teh capek aing kasia. Gas boleh dikuari asal sakali perintah selesaikeun. Mangga cek. Pas menang saminggu pamajikan muria. Parah. Panggilnya Nasruddin. Si Nasruddin. Nyaon teh pamajikan teh muria. Nyaho. Tugas ya kuari. Naon? Dokter panggil ka dia. Siap. Mangga. Keluar nyana. Borang dibawa ka dinya aya 20-an. Cak bos teh ieu naon? Aing ditamangil dokter ka 20. Supaya satu perintah selesai. Cak hatena bangkawarah ya bos. Sekali-sekali ku aing lah pokoknya dinasehatan nya nih. Tadi saya Nasruddin. Ilaun loba-loba kan kudu dibayar. Bos. Pamajikan bos murian, dokterna tuh nu make putih-putih eta dokter. Nu dua deui eta pegawena beusi deuk ngagerus obat dan lain sebagainya eta. Nu itu tuh nu 5 tuh beusi butuh digotong ke rumah sakit itu nu opat. Ari nu itu deui itu mah tuh tukang meuli boeh beusi kebenaran paeh si itu meuli boeh. Nu opat deui tukang ngeru kuburan beusi aju modal tah teu kudu hese sakaligus. Sial cak bos. Yes, selamat tinggal bos. Walid ya kos gitu lah begitu ganda kesehatan nyentuh kan aja jantung. Kadi sana Nasruddin kadi naon bos. Emang menurut prediksi saya kumaha kos gitu udah urus. Jadi berarti moal cager ulah loba omong bos. Kan ulah kena balik bae 20-an. Nyaho kapake kabeh we. Artina cak Nasruddin nu sugih bakal modar nu gagah bakal modar ulah kamalinaan teuing atuh tunjuk teh sia ge kalau modal aing susah-susah ge pae sarua atuh sia ge pae geus sakaligus ku aing sia tadi nasehatan tak tukang nguduk kuburanana dihadirkeun ku aing sia qalilam mata syukur nu saya tik syukuran membandingkan bawakeun tukang ngagali kuburan abak nurutan Nasruddin tah. Ya Allah. Kos gitulah manusia. Ragap diri orang, sadarkan diri orang bahwa kabeh menang Allah. Tempat tim urang di Singapura, nu urang di Malaysia, nu urang di Palembang, nu urang di Sumatera, Jawa Tengah, Jawa Timur, cicing di dia, nu urang dia mental kadar itu walaqad makkannakum fil ardi
nang Allah. Kemudian sumber kahirupan anak letik setengah letik anu letik setengah gede nu gede jasa wabeh ge menang Gusti Allah. Tapi urang nu disuprida kita ibadah taat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi geus dijelaskeun ku Gusti Allah qalilam ma tashkurun. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati usjudu li Adam fasajadu illa iblis. Wallahu lam bimuradi yakin nyata jelas kaula nu agung nyiptakeun karanjeun kabeh kum dijamakeun padahal nu dimaksud nama ieu adalah hiji bapa urang yakni Kangjeng Nabi Adam. Geus ngabahasakeun khalaqnakum dijamakeun nginayahan ka Kangjeng Nabi Adam. Summa sawarnakum satuluina kaula ngarupakeun karanjeun kabeh urang teh sabada Kangjeng Nabi Adam diciptakeun ku Gusti Allah. Kemudian seluruh anak putu Kangjeng Nabi Adam aya dina tonggongna satungtung aya keneh moal ka kiamat ke geus eueun nu digamblok di tonggong Kangjeng Nabi Adam beak kabeh karakter jadi kiamat. Jadi geus disetok ku Gusti Allah. Summa sawarnakum geus disetok ku Gusti Allah pilobaeunana teh seakan ditaplokkeun dina iga wekasan Kangjeng Nabi Adam. Turunkeun ku maneh melalui anak anjeun wahai Adam. Qabil Habil Ikrimah laulau budak dan les. Turunkeun deui ti Qabil Habil budak truk. Turunkeun datang ke zaman SBY kuari manusia adalah kuari 6 miliar manusia. Lain lalagan. Ieu anak kutu Kangjeng Nabi Adam. Ieulah ayatna. Yakin jelas nyata kaula nu agung nyiptakeun ka Adam bapa moyang anjeun. Mimiti diciptakeun Adam tina tanah surga. Udang Kangjeng Nabi Adam sokot tulang rusuklah hiji ciptakeunlah jadi Siti Hawa. Ibu Hawa teh gelis irung mancung aya di bojok. Kulitna putih luar biasa, rambutna terurai. Masya Allah jangkung semampai luar biasa. Aduh, Ibu Hawa malamun seri, urang lapar jadi seubeuh. Masya Allah. Ya otomatis Kangjeng Nabi Adam tertarik, dirawel lah ku Kangjeng Nabi Adam. Ternyata Siti Hawa ge deui bogoheun ka Kangjeng Nabi Adam. Atuh mah sama-sama I love you. Mantap jasa. Kangjeng Nabi Adam disambutlah ku Siti Hawa. Cak Gusti Allah, stop. Ulah main rangkul-rangkulan dan. Tenang heula, Adam, Hawa, aing nyaho maneh resep ka Hawa, aing mah nyaho Hawa resep ka Adam. Tapi tikah heula nikah. Carana kumaha cek Kangjeng Nabi? Ku aing ditikakeun cek Gusti Allah. Sok, ditikakeunlah Kangjeng Nabi Adam ka Siti Hawa, nu nikahkeunna langsung Gusti Allah di mas kawinan ku maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, sholawat. Lain lalagaan eta sholawat. Dikawinkeunlah ku Gusti Allah plek Kangjeng Nabi Adam teh jeung Siti Hawa. Urang sebagai anak incuna geus disetok ku Gusti Allah turunkeun melalui anak cucu anjeun wahai Adam. Summa sawarnakum. Allah nu ngarupakeun. Mata kurang teu meunang nyacad, si itu hideung, si itu pendek, si itu kunyin, si itu nang Allah. Summa sawarnakum. Emang nang urang lain. Urang mah osok jual Jawa ka beuti kita budak kunyin amat pugunya lagi kuru. Eta teh beres kos kitu doang. Teu budak jore amat pugunya lagi teu kasep. Deres kasep mah ngomong gitu kayak bentuk keur kasep lagi teu meunang sebab sarua pada ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Summa sawarnakum summa qulna lil malaikati. Allah nyarita ka malaikat, wahai malaikat usjudu li Adam.
sujud maraneh kabeh wahai malaikat kadap cuk fasajadu brek kabeh sarujud ka Kangjeng Nabi Adam alaihis. Ieu sujudna sujud tahiyat penghormatan kana panitah Allah percis kos urang sujud ka hareupeun Baitullah sujudna maka Allah ngan dititah menghadap ka Baitullah. Ieu ge sujudna maka Allah ngan dititah menghadap ka Adam. Bak malaikat ngan aya nu minculak illa iblis. Iblis bak kieu bae ka jegeug. Batur sarujud bro kabeh ka Kangjeng Nabi Adam ngahormat. Iblis teu daekeun kieu bae. Ieu lamun ku ahli ngaji mah panjang moal anggeus sapoe mun dibongkar teh. Bahasa fasajadu illa iblis lantaran ieu bahasa istisna sedangkeun dina istisna teh aya istisna mutafsil aya istisna munfasil. Eta lah bahasa teh istisna teh aya ijab aya nafi. Tah ieu teh nu di istisna teh apa sapagodos jeung mustasna minhu teh apa henteu. Lantaran urang lamun ngaji bab istisna teh istikhrajus nu sabenerna mah tapi kan di dituna aya komal qaumu ila zaidan aya komal qaumu ila imaron. Nah ieu lah apakah iblis sajinis jeung malaikat apakah henteu. Lamun malaikat teu sajinis iblis teu sajinis jeung malaikat atuh berarti khitab Allah cek tadi lil malaikati atuh memang ngajegeug lagi atuh lain ka malaikat ieu ja iblis henteu jadi masalah. Tapi kok jadi masalah berarti ieu iblis teh sapagodos sajinis jeung malaikat lantaran Allah ngahitobna summa qulna lil malaikati berarti ieu iblis teh termasuk jumlahan malaikat. Ngan lamun termasuk jumlahan malaikat tapi pan urangnya mau dibuatna ai malaikat mah dibuat tina nur ai iblis mah dibuat tina nar beda nur cahaya nar seuneu puyang kajen gugu mah age kiai mana nutup puyang kajen gugu mah puyang bae mun ngabahasakeun usjudu qulna lil malaikati Allah nyarita ka malaikat usjudu li Adam sujud maneh ka Kangjeng Nabi Adam sujud brak malaikat mah sujud ila iblis ai iblis malaikat apa lain pan tadi ge qulna lil malaikati berarti malaikat tapi pan kanyawa tercipta malaikat batina cahaya ai iblis batina nar lain atuh lamun dilainkeun Allah ngehitob ka malaikat atuh teu sujud ge mantak naon ulah jadi masalah lantaran jalur dititah sujud ge malaikat iblis mah teu dititah tuh kan puyeng nu ngaji ge bae puyeng atuh komo nu teu ngaji geus badak ieu mah geus pararuyang mah geus lah mun teu ngajina geus barabe nu kos kieu mah tah nu mantak ditaliti pembacaan teh istisna mutasil apa istisna munqatina syarat istisna mutasil kumaha syarat istisna munqatina kumaha ieu istisna teh nu di mustasna minhu mana anu mustasna mana ieu terjadilah istisna kos kieu ieu maksudna naon wah ambalaya geus daripada puyeng geus moal dibahas geus sakitu bae lah puyeng mah lain lalagaan sebab geus aya anu neuleukeun jam bae kiai panjang teuing cek atuh sia kaluar bae bego. Aduh, Masya Allah. Keur carita dong padahal mah tunggu dibahas. Ayo santri mah kiai geus nyararahongan ieu keur carita ngalalagan nu teu ngaji. Ngalalagan nu teu ngaji tak kos kitu aya nu ngaji mah moal bisa kalalaga atuh. Coba heula keur di pondok geus depongan. Atuh, muka dia poho deui paan. Illa iblis kecuali iblis. Abal jin, iblis teh bapa jin. Ya nama karena bainal malaikat jadi lain termasuk malaikat abal jin buapa moyang jin adalah iblis terciptana tina nafsun ai malaikat terciptana tina nur cahaya ari Kangjeng Nabi Adam diciptakeun ku Gusti Allah min tin tina endut kieu endut cenah naon dah sih teh endut aja endut mah gendut endut telempung taneuh eta endut ngaranna taneuh
dicokot tanah tina berbagai warna tanah, diaduk-aduk ku Gusti Allah, kemudian dirupakeun Adam, dibaring ke iblisna wah Gusti Allah dek nyin macem-macem ya. Asana iya ya nu bakal ngelehkeun aing ya. Cak Gusti Allah, wahai para malaikat, hati-hati beusi aya iblis ka dieu jaga. Mangga malaikat rapet di dieu sok kumaha rapet dan nu kamari bae ti MK. Rapet. Beusi aya momonon asup. Tuh diskusi itu bae negara supaya kadulu gagahna negara teh kos kitu. Atuh padahal matu ngabong bae teu kudu kikituanan. Nah, geus emang kos kitu negara mah geus antepkeun bae nyana-nyana urang-urang. Diintip bae ku iblis. Itu bae ieu macam-macam Gusti Allah ini. Ieu asana ieu. Wah. Capoe 2 poe 3 poe 4. Wah, diintip bae. Begitu aya saeutik malaikat lengah ka dinya iblis. Digarewakeun ku malaikat. Iblis ya, ciduhan ngan poh. Lompat iblis. Begitu diciduhan cek Gusti Allah, wahai malaikat cokel, eta ciduh iblis ulah nempel di Adam. Cokel, tak balakeun, bualangkeun. Jadi anjing. Mbuh golazoh eta anjing teh nu mentek najis mugolazoh lantaran ciduh iblis. Nah, di mana eta dicokelna? Di dieu pas bujal nu mentek kabeh di dieu aya bujalan. Iyalah urut nyokel malaikat. Lamun nu bujalan eta teh kuda ngaranna. Mantak lupa tak kencang mun bujalan. Kabeh rata-rata aya bujalan. Malah bujalna aya nu doton ka hareup. Ila iblis watrekeun sujud ka Adam mantak lam yakum minas sajidin. Iblis terek sujud ka Kangjeng Nabi Adam. Gusti Allah dipanggil iblis. Gol cek Gusti Allah, ma manaka la tasjuda id amartu. Naon lu halangan ka maneh sehingga maneh teh teu daek sujud ketika aing marentah ka anjeun teh sujud. Maneh teh sujud kunaon? Ngejawab iblis, gol ana khairum minhu pan abdi mah leuwih bagus tibatan Adam. Kosnya aku leuwih bagus. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Gusti ngadamel abdi mapan tina seuneu wa khalaqtahu min tin. Ai gadamel Adam mapan tina taneuh sedengkeun seuneu jeung taneuh mapan muliaan seuneu. Cak iblis. Kamuliaan seuneu mah coba geus seuneu mah kurang lamun dihurungkeun terus ka luhur nya nama naek. Terus kaluhur datang ke awang-awang seuneu nu kahandap ai bumi mah kapan ngabaged ayeuna dihandap geus kulantaran ngabaged atuh muliaan kaula nu diciptakeun tina seuneu hiji. Nomor kadua seuneu mah bisa ngarusakna gampang jasa blek rubuh bae tapi taneuh mah nya mah ngabaged bae. Mantak muliaan kula lantaran kula mah bisa ngarusak dengan cepat. Nomor katiluna seuneu mah kapaan bisa manaskeun suasana. Namun dina tempat-tempat tiris butuh kana seuneu. Haneut ku seuneu mah eta lah pertolongan kula. Tapi taneuh mah ngabaged bae teu bisa dikieu kitu. Nu mantak khalaqatani min nari wa khalaqatahu min tin. Ana khairu minhu. Kuring teu kudu sujud ka Adam, embung kula sujud ka Adam. Manya nu leuwih mulya kudu sujud ka nu leuwih hina. Oh ti dituna. Waduh. Ilah as iblis. Berarti takabur ya iblis. Maka cek Gusti Allah. Goleh cek Gusti Allah. Iblis, fahbit tok minna. Turun sia ti sorga. Turun. Faba yakunu laka an tatakabbara fiha. Tepantas model mana itu takabur, sombong, cicing di sorga. Sorga lain, cicing jang tempat tu sombong. Layak jelema takabur sombong cicing di sorga. Turun sia iblis lantaran sia sombong.
fakhruj minha innaka minas sokin. Turun si iblis lantaran mana takabur, turun innaka minas sokin. Sanyana anjeun teh termasuk nu hina. Golanzirni, iblis masih keneh memohon ke Gusti Allah kakarak datang ka turun doang. Kamana ieu turunna iblis jeung kumaha selanjutna? Engke episode selanjutnya. Episode selanjutnya golanzirni wallahu alam.